Alhamdulillah, awal Mama Gunung Kuda terus beres, tidak ada halangan rintangan. Alhamdulillah, wa syukurillah, hatur nuhun ka para jamaah, ka para kiai-kiai anu teu salah dongkap, pa muhibin-muhibin. Hatur nuhun dan terima kasih. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kasadayana muhibin, kasadayana penyokong acara. Alhamdulillah acara haul Mama Gunung Kuda nu ka 118 atau sering se mudah-mudahan sing jantun kabarokahan kanggo urang sadayana. Amin. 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 Tu Pak Haji, Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ke seluruh jamaah anu dongkap ka ieu Gunung Kuda. Masing disalametkeun mulangna. Masing dibarokahkeun. Masing lancar di perjalanan. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah berkah selamat lancar. Amin. Oke. Sunda. Haturkeun nuhun kasadayana rengrengan pangenten pribados salaku istilahna panitia plus keluarga di kapara muhibin sadayana. Berkah rojongan di sadayana acara haul Mah Gunung Kuda sukses alhamdulillah. Hatur nuhun. Hatur nuhun, hatur nuhun. Jazakallahu khairan katsiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi mana ya? Ah, di mana? Abdi di Tebih di Papua. Oh, di Papua. Ulah rokok, tadi gampang rokok masuk mah jadi on ya. Aduh, di on. Buru. Nah, ni omong naon deui. Kali maksudnya naon kali teh. Oh, jadi abdi teh ka dieu teh supados menang keberkahan dari para wali-wali Gusti Allah gitu. Amin lah oh, berarti. Mohon ya, memperingati haul, memuliakan para wali-wali Gusti Allah. Saya. Mohon. Mohon abdi mana sebenarnya ya? Abdi di Banten. Oh, di Banten ya. Gedihnya kan ya. Mohon. Hatur nuhun atunya. Mohon. Terus tuan heula. Atas alhamdulillah. Hatur nuhun atuh. Mohon. Iya, yuk.